Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Hook dak hook gara-gara parem lampu ieu anak ayam kup dihakan beurit deheung dibeakeun mah ima dikokos huluna bejeng jeroana doang. Haram jadah ieu si beurit sia macem-macem bae beurit. Ampun. Aduh, guys, kumaha ieu coba. Dihakan beurit ieu gara-gara parem lampu doang sakedeung. Pelajaran bikin orang bahwa di kandang hayam enyet harus tetap caang bae lampuna. Ari caang bae mah lampuna beurit ge sieunun. Tapi lamun poek mah beurit auseun kana anak hayam.